keun aing lupat. Tos lami itu ti irapaan nih ngawitan ada melan wayang. Oh, itu ada melan wayang tahun 2003. Satu menyatu bersatu bersaudara. Kita tidak suka pakai seragam tapi kita suka keseragaman. Sunda tandang ku kahayang, Sunda nanjer ku mangga ku pangarti, Sunda gede ku kawani. Wah, wow. Memang wow. Wow. Wow.